sugan aing geus di Jepang teh geunah hirup teh gitunya. Efek teh naon, rudet we anjing mendingan di Indo asli euy. Pertama, urang balik gawe kudu masak. Kadua, kahirupan di Jepang monoton. Katilu, gawena capek beberebetan. Kaopat, cuaca teu ngadukung aing mah. Kalimana balik kudu sukses. Ripuh aing mah cing di kampung teh nya gitu. Pokona mah nu indit ka luar negeri mah kudu sukses. Balik teh teu meunang henteu. Amun teh sukses jadi pe omongan tetangga. Anjing rudet tah gitu. Terus adu kagendepna emang inyalah gaji gede tapi jauh kan di kolot itunya urang nanaon sorangan pokoknya mah ripuh asli wae. Terus wae nya balik gawe kesepian amun teu boga gawe mah nya kos urang gitu. Balik gawe kesepian nanaonan gitu. Kitu wae jadi kieu wa anu nangtukeun masa depan urang teh nyaeta di Jepang wae. Amun ke proses LPK keneh mah wah eta mah ngaranna oge gawe ka luar negeri kan wajib kudu bisa bahasa eta mah tong diitung wae gitu. Dalam artian kieu nya tong diitung urang keur ngudag masa depan. Salah padahal mah masa depan urang ditangtunganna di Jepang gitu. Pas gek di Jepang urang hayang jadi naon? Hayang gawe hungkul kah di Jepang teh gitu, hayang nabung ka usaha naon teh gitu kan. Terus hayang ngudag karir kah? Karirna nya level bahasa Jepang ditaikeun ku urang di-upgrade gitu. Ya, atau jadi konten kreator kah atau apakah kan pas di Jepang nangtukeunna gitu. Tah kitu barudak kan rata-rata nya jelema anu teu boga mimpi pas di Jepang ada kadak boga mimpi nya eta jadi konten kreator teh ya gitu kan. Supaya naon? Supaya balik teh ka Indo teh nya misalkan aya pegangan ya urang teh kudu pusing gawe ku sababnya urang geus gawe di Jepang balik ka Indo hese dengan gawe kecuali balik di ka Jepang gampang dengan gawe gitu. Tah kitu barudak nya ieu mah keur maraneh pokona mah nya entong sok nyapirakeun lah ka jelema-jelema anu keur gawe di Jepang gitu nyapirakeunna geunah euy geus di Jepang entong nya amun can ngarasaan maneh mun ngarasaan kop ngomong gitu ge aing mah jadi masalah. Ieu mah maneh can ngarasaan geus ngomong gitu cungur sia rudet well.